senang biru. Dayana. Selendang biru. Naon rai rokok naon wae sih? Loi. Cing hayang nempuan rokokna. Das. Loi guci mah aya guci. Loi. Das. Loi hideup. Raya. Hari leh sabra? Lah? Leh sabra? Biasa leh mah kata. Ada teh cing aya rokok naon mane sabungkus-sabungkus bisa teh biasa mangga aya eceran asal cing eceran ada teh enakan mana Glory biasana enak menghideung sareng bodas mah aya dua mah mohon Glory teh henteu cek sia. Sahur api enak tuh gitu. Atos. Omong segenya. Nah enak iya sahur api mah. Mana area ta? Bintan karasap. Sarap Glory iya mah. Enak tuh gitu. Oh Glory. Warna beda deui das. Oh, Lois aya lu. Glory. Dua bungkus semana teh? Taman dua bungkus. Mangga. Iya, Lea bade. Oh, Lea hiji. Lea. Oh, Lea bodas. Teu aya. Beda kurang jelas. Ya, nunggu kusah bodas mah gak jadi seberani 4 bungkus ya sama ode nu aneh teh moal ditimakeun 5 bungkus 5 seberapa 8 5 bagi 2 4 kali 500 5 cing lamun 4 ngarah ka kanggo oh berat. Jero opat. Neng kena jero opat. Oh, 5 wae bae lah. Mohon. Nya. Mohon, siap. Tadi mah 4 2 kago. Mohon. Cek sabung. Bae tuh. Bae lah iya tuh 4 2 kan tadi. Mohon. 5 nya. Iya jadi 4 2. 140 macam. Ya. Hah? Sanang SD? Hah? SD kan 12. Mas yang iyo, 4 nawar 2500. 12. Eh, 120. Harganya seberapa? Oh, 42. 40 kan? Oh, 160. Siap, siap, siap. Ya.